Tadi dinya apalagi aing jeung Asep, apalagi namanya Asep rame bae tadi dinya. Wah, aing kainget-inget bae keur lalagaan teh di dinya. Asep tah lah eta lah. Ngimpi teh naon ya aing deui. Cek kadong Asep teh lah di dinya keur diuk. Asep po kadong nama. Oh iya, teangkeun bae kitu. Mana ya orok deui lah. Aing keur datang orok sasaha di dieu. Urang geus rawe deui. Can ayo di Asep aja ngimping mah. Cager dia. Eh, cager. Kunaon ya da balik, ya kakarak keur eta doang ida gawe sakedeung, balik deui ka dieu. Olahan aing. Kunaon nih kawalahan? Kaharti capek ongkoh. Tuh aing balik ge deui sepatu dijual, aing juga balik. Kunaon ya? Ongkos. Kunaon ge ceritana? Atuh kumaha aing datang ka ditu jadi tukang kuli panggul dia mah. Bedua Nanti kawalahan. Pasti kawalahan. Mobil sagede-gede ning. Aing nurun-nurunkeun karung tina mobil, ngenang karak bengkang aing di jalan. Eh, Saha teu kawalahan coba? Atuh mah kuli panggul aing di dieu bae cik aing. Oh, Eh daek mah. Gaji eueuh nya berarti nya. Heeh. Bedua. Atuh aing mah aya tah jeung dahar cukup, aing kawalahan kan awak gering. Sedangkan gering di itu saha nu nolongan coba. Oh, pasti. Eh kopet ka mana? Di mana? Teh sih. Eh, geus ulah diteang mah aing boga ieu alat transportasi handphone. Buk, dia buka transportasi sagala kiwari ngomongna. Yo. Mana? Canggih Kumaha kiwari carana? mah. Atuh tenang bae sih. Coba sih telepon. Coba. Kadenge eta kali itu. Kadenge. Cek Coba carikan. Halo, halo, halo. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Halo, halo. Ini Di mana, nelpon. Bet? Gerak ka dieu Aduh yo. dong eta. Di imah, aya naon? Asep yo datang, gerak ka dieu. Nu bener tadi ya? Kadenge, Kadenge. Nembalan. Nembalan, Coba siap. aing ngomong. Siap, siap nggih. Bet. Cek, cek. Ah, Hoja. Ya, Tempat biasa nongkrong. Oke, yang kadinya. OTW yo. Ya. Tuh, tadi ho. Iya. Tangan itu dia. Oh, tangan. Iya, tuh dia. Nih, dia keluar gagah Hai, segala. mah. Mana kopet? Amat. Iya, iya. Oi, Jo. Weh, Aing dia. aing mah teu goak cek aing ge. Aing teu karasan. Dia kakak datang. Oh, aing teh mah imah acan. Dulu aing tuh sepatu dijual ku pakai ongkos. Aduh. Naon tuh? Teu kaharti. Eueuh, tuh nanaonan aing nek gawe kanu ieu anu rada hade. Ribet. Eh dia gawenan tuh. Kuwi manggul. Kuwi manggul. Seru bae jeung di dieu tah. Oh, aing sampe ngocongkeng dah mah cik aing tadi kana aja bebeja. Terus cik aing nyaho kitu malah ka ditu. Nek gawe kanu gagah aing atuh rada hade teh nya. Oh. Kudu persyaratan. Oh lah. Terus cenah cek eta na kudu aya boga orang dalam beduh cek aing teh mah kitu. Ribet pokona mah kiwari mah. Wah, cek aing daripada aing ngerejag duit teu meunang mending balik aing. Oh. Aing teh nyaho ye reaksi mah aing kumaha boy mun aing balik. Ari main ayo deui mah. Aing balik-balik acan ya. Aya bae, pugu usah pelo dong kelarin ya mah. Balik penting bae nganjang berdua pasti kuat ada sekelareun sabarang gawe Asep. Jangan macem-macem teh nya. Moal barang. Oh nya. Piraku macem-macem. Eh Juminah kemana bae Juminah? Artinya aku tah lah. Kadung nama jeung Aceng eta. Apalagi nama. Sabarang eueuh Asep deklareun tah ge. Coba sih di ieu Di handphone bae nya. Handphone. Eh aya deui kana Juminah handphone nyambung. Itu nyambung ih aing. Oh sih coba gerak. Salah ieu mah yo, nelpon apalagi Kobet yo nu eksis. Bu, iya iya buat cewek mah yo Juminah yo. Indosat. Coba geus sira telepon. Coba telepon yuk, jajak. Cek cek. Halo. Aya. Kayak memanggil kan yo. Cek cek cek. Amat amat. Cek cek cek. Handphone lah. Aku Juminah ya. Angkat paling. Halo. Aya. Aya aya. Nyambung. Nyambung nyambung. cek. Halo. Ya. Halo Jumina. Apa kabar Jumina? Alhamdulillah baik. Ini siapa ya? Asep. Oh, Asep. Ada apa, Sep? Karek datang. Hayu main ulin ka dieu. Lagi sibuk, Sep. Maaf ya. Hi, atuh geraan. Sengaja we. Teu nih sibuk segala naon. Jadwal pendak ya aing karek ieu. Kubu sesuhanan sasuk aing lumpuh. Ampun ya. Hamar dia mah kitu. Saya ayak nyusul. Nah, ngomengan handphone aing, ngomong jeung saha? Ano lalana, mana telepon ah. Naon wa, lalana doang. Nya malam naon ya? Nangieun. Saan lo. Kayak Masalahna ya Juminah ulah nyahueun bahwa Asep wa datang lah. Apanya asawah we oe. Heh. Nah, ya dia ngalang-ngalamon. Heeh, asawah we oe yuk. Hayu. Ayo, asal di bawah bae. Ayo. Ya Juminah naik keur sibuk, Jo. Sibuk cenah. Nyeusihan. Oh, nyeusi sangcut cenah numpuk. Cing oh ngop we beureung suan salin bae cangcutna sampai 3 kali buah. Maju kumaha ye geus. Sekarang aing balik ke mama yuk, aing antar yuk. Ya. Can can ieu aing, can anak yang aing ge. Assalamualaikum. Mak. Salam. Ay, dia datang. Oh, Ira datang datang ulah. Ari mak ka mana tuh? Oh, ka sawah jeung cepelo. Oh. Kuari mak, ayo sebarang eueuh. Mak ulin bae jeung cepelo. Di ka sawah. Heeh. Jeung cepelo. Heeh. Oh, bener berarti Jo. Tuh omongan Cek dia. aing ge. Tahu sepelo nya. Manfaatin kesempatan aing eueuh bae. Keur masawahan eta keur di dieu keur bareto keur aing. Oh, keur marah. Oh. Luar macam-macam deui bae keur aku aing teangkeun. Antar aing ka sawah yuk. Kumaha bet? Ayo. Bisi macam-macam di sawah Ayo. aing salin heula. Oh, geura aing nungguan. Mana tadi kacang? Wah, kacang ya bung, gararing kacang nage yo. Nah, ayo gararing bae mana bosna. Oh, wah. Nah, teh make eueuh. Aing bukannya aing wah. Ih, neang tengelin deui. Oh, lain deui. Mana yeuh wadah? Oh, poho kula. Oh, nah, anak-anak kacang eueuh wadahan ieu. Oh. Palele bedenganan kumaha dikepul bae kieu. Atunya dikepul bae hebat ngeunah tirung, tiung. Tiung. Deui itu kumaha? Ih, pilihan mana nyaran nu beus. Ah, pokok bugar aring beus deui. Oh, ja sok disiram meureun. Tilok. Bau. Minaon tieu kacangnya peot, nya pendek dulu. Aing doang nu melak bedenganannya. Ih, beda deui atuh tah mah. Nah, nya beda jadi ku hararese di siarna ge ieu lah. Mana buah ieu lah. Aing salang ieu lah ajakan ka saha bae jeung kararieu lah. Atuh diarah bae sugan Atuh kadahar. kumaha ngarahna. Eta pangbarasa. Heeh. Dialaan, tah mau ka, tah ngala kacang can teu mau kaneron, hangkupat Poho, bae. ya kula. Poho bae. Heeh. Kunaon buah? Make poho bae. Mikiran Jangkar. nyirang dah bae, entah Tuh mikiran bae kararati ieu mawa lah. Kumaha keupeul kieu lah nya? Heeh. Asa nama aya di saung. Di saung. Heeh. Wah, kitu teh poho lah nya. Sugan aya. Ade. Sugan aya nu nyangkol kitu nya. Sugan. Sugan aya hileud je lah. Moal. Urang bakal serukan. Moal. Aya na ka saung heula ya. Heeh, sok. Ke. Di mana ya Ustad Pelo lah neuneun kaneron barang, banen, jauh ngomongna di saung. Mana tuh ya lah? Bala amat saung birak ya. Duda bala amat bisa ya ore segala naon talah nyar kaneron eueuh. Ih, nah eta. Amat. Tad. Tad. Mana teh Ustad lah? Aya naon? Gorokan berarti tadi. Kayak kadinya. Kadegeran ya. Ya deunan lah, tong-tongangkeun. Wah, rese geran. Aya naon? Aya naon? Bu, itu tuh hidung tuh lojor. Mana? Itu lah, tajro kolong lah. Ada herang Orai teh naon? Teu nyaho tuh, gak gadil aja tak. Orai kasur Ah, mah. bolong, ya tak ada bolong. Lah, lah, tongan. Tongan. Oh, bu. Tongan. Astaga, ya kamu terus. Nah, jauh. Ya, kadi, ya kadi ya. Mana? Ya, ya. Ya kadi ya. Tungguan. Pindah, pindah. Awas nentok. Geran. Mana? Ya, ada bolong tuh, tuh. Ulah. Mana? Mah cicing aya mah aing heula. Nya mah jadi. Benar kan? Eta bolong mah. Encan, kayak heula jaga rati. Aku. Heeh. Asupkeun. Kayak heula garati. Jalan dicolok tah naga keluar. Kayak garati ke gunung mana ieu liangna. Bah aing ngararese. Geraan. Pepet dengan adenge. Kan suara mah nya. Sudong suara indung dia. Main colok-colokan segala. Oh, kayak tapi yang nilai jebur eta. Encan. Saha? Ya bagi-bagi itulah. Setan Ustad Pelo eta hooh. Setan anjing bangsat. Tinjuan ok. Aduh. Panen Ustad bangsat. Aing aing teu peduli. Dia nek santri, nek ustad, nek kiai lamun dia geus kalunya kana indung aing. Dia geus ngajinah keluarga aing. Lehan dia ku aing. Wah, ulah kitu kayak lah. Eh, aya naon yo? Lah aya naon aya naon, Mak? Aya naon? Lah aya naon aya naon, Mak? Nyaho asik buat emak jeung ieu tuh Ustad Pelo yo. Nah. Cek orok ge duduan bae ka mana-mana cenah. Nah, ini ka mana? Eta keur naon di saung tadi ogel-ogelan. Tapi ogel-ogelan buku aya bolong. Teu aya orai tadi kadinya. Buku aya bolong kan itu asup kana bolong naon boa. Lanjut terus bae monyong urang. Oh, ini duaan loh ulah terus. Mak nya. Jadi duaan lah. Wah, ulah sih. Bapak kamu tukang bedok ya? Kok tahu? Pantesan kamu cantik. Garing amat gombalana. Atau hewan saya, harus mah. Ah, tak emak nyaho asep ge. Mending ka saung, urang jelaskeun di saung, teh Ah, ya, ya. Panas aing bet dah menurut kitu. Naon aya naon coba tadi ogel-ogelan. Sia bae di dieu lah, ulah ogel-ogelan heula, ulah salah paham bae tak kana kolot. Pugu aya nu asup nya kana bolong tah. Naon? Kula nulungan tadi aya orai. Teu nyaho indung mah neuleuh ge. Lojor hideung kana bolong tah. Oh gila sieun. Lah main jotos-jotos bae sampai meheng tuh. Oh, batur mah nyomong-nyomong ieu datang-datang ti Jakarta cenah ngomong mama. Nyung tuh sasalaman. Kana indung henteu. Hampura mah. Ih, mana ya anak gila hooh. Tanya-tanya heula. Main sarobot bae datang-datang. Assalamualaikum kek gitu. Berarti panas gua nu ogel-ogelan. Ogel-ogelan eta tanya heula keur naon tah Jadi jelema si orai teh ogel-ogelan. asup gitu. Jadi asup cek nyai asupkeun asupkeun gitu. Ini dicokot Bukakeun, maksudna. asalnya nya kitu di nyelpet ieu kudu dibukakeun. Kumaha tuh kana bolong asup. Bolong. Ari ieu datang iraha ieu datang lah. Tadi Itu asep ka kabar. imah nanyakeun kana ulah ka sawah jeung Ustad Pelo. Mana kan kacang. Kalau kacang. Ya teh bangga merek kabar ya nek balik barang. Karak berapa we? Meunang duit. Lah emak kitu bae, duit, duit nu Tuh diomong. pasti kumaha tuh ongkos barang. Kumaha? Atuh mak, emak mikir teh sakabeh jelema eta di kota ngeunaheun, mak. Nu merantau eta teh sakabeh nu ngeunaheun. Terus ongkos kumaha? Atuh jual sepatu balik. Kumaha tuh Aduh, kumaha daripada teu karasan. Awak Sepatu capek. dijual. Pasti menang duit henteu. Ya dengekeun mak. Eta nu di kota, kakak ge lain ku ngeunaheun eta ngabaran kana emak. Ngaku nang baik, baik bae ngeunaheun, lain kitu, endung emak cemas, nya hayang nya mah kitu. Asep di ditu. Beuh, mak kesang alus kesang badag. Nyaan gogoleahan. Eta di ditu lain ku ngeunaheun bae, lain ngareunaheun kabeh ge. Bahkan dahar mak dahar nyaho teu emak. Asep isul keur dahar ngaliwet jeung bumbu mie. Masih mending Asep di dieu mendak gagesek-gagesek. Kumaha di ditu hayang ngirit muhna mah Mak. Hayang kabawa balik duit, hayang nyenangkeun emak. Akhirna kumaha? Laju nama Asep kabawa balik duit henteu, awak gering ongkoh, nyaho emak di ditu. Lamun keur di penaung tahu gering saha nu ngurusan, nu ngurusan mak. Masih mending di dieu mah anu ngerokan sakala masuk angin. Ngomong kagak nama nek meuli cangcut, mah sarelek. Geus si cangcut nu soek pake deui. Eh, tara sepatu ge dijual boro-boro mie cangcut barang. Mah nyangka ngeunaheun bae dingahan tadi kota. Buka be ge nyaho ngeunaheun bae, henteu kitu mak. Terus itu menang naon? Atuh henteu. Eh, kumaha? Bodoh. Suara naon tuh tak jahaliwu amat. Ngadeng itu. Nah, oh. Jahit tuh dong suara orok tapi. Saha mana saha mah. Beb. Lain mana saha saya oh ya. Saya. Tapi dong suara orok. Oh, saya oh ya kan. Saya oh ya. Ya, ya. Beb. Ayo. Aja. Dengekeun lah. Anu. Ih, barang bae lah, dengekeun lah. Anu ngedukan. Oh, ngedukan jajo. Coba itu sip. Beb, coba. Demi suara nama. Demi suara kunaon eta? Kayak mak. Kesempatan nya aing. Kesempatan naon sih? Kesempatan lagi lah. Kesempatan atuh. Kesempatan bae. Baru dak ngomongan itu. Ih, kesempatan bae geus ya. Wah, panggil bae. Jaho, oh. Demi nak ku acengnya. Oh, atuh banen. Oh, nah, nah, oh, nah, ayo, ah. Wow. Mana aceng tadi aya aceng ja? Lompat. Tuh ada aku aceng itu. Tadi Asep. Kira tuh balik nak. Kemana torok aceng ngejatna? Serjo, berpencar Jo, mencar. Aing ka dieu yo. Kacau nih, aya omongan Asep. Naon ah balik namanya. Aya anak duaan aing jeung Lina. Ah, aya nih kacau ya mah. Aing. Mbak enak.